wasta'malu sareng barantos ngalakukeun ulama mudhari'an kana fi'il mudhari' li awsaka nu tetep pikeun lapad awsaka wa kada jeung pikeun lapad kada la goeru henteu salianti mudhari awsaka sareng kada eta mustakmal la goeru henteu salianti mudhari awsaka wa kada eta mustakmal wazadu sareng parantos nambahkeun ulama musikan kana lapad musikan sok ulah ngagunakeun segat fi'il mudhari pikeun lapad awsaka sareng pikeun lapad naon mudhari awsaka yusiku mudhari kada yakad tah yusiku yakadu diberlakukeun cara awsaka sareng kada tegasna beramal cara amalna lapad kana tarfaul isma wa tansibul henteu salianti mudhari kada jeung awsaka eta mustakmal. Jadi ti antara anu belas anu tah anu sok dipake segat fi'il mudhari teh hanya kada jeung awsaka berarti nu salapan deui mah tara dianggo berarti nu 11 teh aya mutasorif aya jamid anu mutasorif 2 lapad kada jeung lapad awsaka sasesana mah dihukuman jamid anu mutasorif oge nu dianggona hanya segat fi'il mudhari na henteu lian teh fi'il ngan aya ulama nu nambahkeun lapad musikan hari musikan teh isim fa'il tina lapad af'alu hadal babi la tatasarrafu illa kada wa awsaka fi'il nu aya dina ieu bab henteu katasrif kecuali lapad kada jeung lapad fa innahu qadis tu'mila minhuma al mudhari'u rajeun dipake tina kada jeung awsaka segat fi'il mudhari na contoh seperti yakaduna yastuna yakaduna yastuna syair yusiku man parra min maniyatihi biba digiratihi yuwa bikuha yakaduna yusiku bahkan Imam Al-Asma'i berprasangka anahu lam yusta'mal yusiku illa bil mudhari tara digunakeun lapad yusiku kecuali fi'il mudhari jadi teu aya fi'il madina mah ceuk Imam Al-Asma'i justru nu dianggo fi'il mudhari na lain fi'il madina ngan walaisa bijayyidin prasangka Imam Al-Asma'i bahwa nu dianggo sigat mudhari wungkul henteu fi'il madi henteu kaetang sae pendapat eta bal qad hakal khalilu balik tak nyata ngahikat Imam Khalil istimalal madi karena ngagunakeun segat fi'il madi nana dinasiran dia tadi walau su ilan nasut turoba la'au saku idaki la'hatu ay yamallu wayamna'u
Naam al katsiru biha anu seueur istimalul madi ngagunakeun segat fiil madi na dina lapad awsaka. Ucapan musannif wazadu musikan maknana annahu qad warada aidon istimalus mil fa'ili min awsaka sumping deui make isim fa'il tina lapad awsaka. Contoh dina siiran bahar mutaqarrib pamusi katun ardunaan ta'uda hilapal anisi wuhusan ya baba pa'arduna mangka ari tanah abdi sadaya musikatun eta anu hampir itu arduna antauda eta yen jadi itu arduna hilapal anisi dinasaba da anu ngarugrugan wahusan wuhusan eta gersang ya baban tur eta anu ruksak mana amilna musikatun isimna domir mustatir takdirna hiya balikana arduna hobarna anta uda jelas. Wa qad yus'iru tahsisu bidzikri awsaka terkadang masihan terang nangtos keunana musannif ku nyarioskeun lapad awsaka bi annahu kana sayaktosna kalakuan la yusta'malu ismul fa'ili min kada kan bahasana wajadu musikan hanya nambahkeun isim fa'il dina ao berarti ku tahsis eta mere berang yen isim fa'il lapad kada matara diango tur pada walae sakade teu kaya kitu bal qad waroda istimaluhu pisiri nyata sumping pemakaian isim fa'il tina lapad kada dina syi'ran baharna bahar tawil amutu asan yaumar rijami wa innani yakinan laroh nun bil ladhi nakaidun amutu tereh maot abdi takdirna kidtu amutu tereh maot abdi asan karena prihatin asia yaksa asan yaumar rijami dina poenan perang ruket wa innani bari sayaktosna abdi yakinan kalawan yakin laroh nun yakin eta anu digadekeun laroh nun yakin eta anu digadekeun billazi kusabab perkara ana ari abdi kaidun eta anu deket anu tereh tah mana isim fa'ilna kaidun isim fa'il tina kada yakin yakadu kaidan bahwa kaidun ngan hobar na dibuang takdirna atihi naon ana kaidun atihi tu aya ngagunakeun segat isim fa'il tina lapad kada bahkan waqad kal musannif hada pikeun kitab musannif nyarioskeun kana ieu masalah isim fa'il lapad kada dina lian ti ieu kitab tos wa afhama kalamul musannif perkataan musannif mere paham bahwa anna goeroka dakwa awsaka
bahwa salianti lapad kada jeung lapad ausaka min af'ali hadal babi tina fi'il nu aya dina ieu bab lam yarid minhul mudhari'u walasmul fa'il teu datang tina lian kada jeung ausaka segat fi'il mudhari jeung isim fa'ilna cara lapad asa teu aya mudhari teu aya isim fa'il haro teu aya mudhari teu aya isim fa'ilan ihlaulako teu aya mudhari teu aya isim karoba sami teu aya mudhari isim fa'ilan mu salapan salianti kada jeung ao saka ngan wahaka gueruhu hila padalik salianti musonib ngahikayatkeun kana sulaya na eta kaul mana pahaka soibul insaf anu ngagaduhan kitab al insaf ngahikayatkeun isti'malal mudhari'i wasmil fa'ili min asa ngagunakeun segat fi'il mudhari segat isim fa'il tina lapad asa qalu asa ya si yasa asa ya si bahwa asin mudhari asa ya si isim fa'ilna asin bahkan wahaka al jauhari Imam al jauhari ngahikayatkeun mudhari a topiko mudhari lapad topiko yat paku yat piku mangga topiko yat piku topiko yat paku wahaka al kisai Imam al kisai ngahikayatkeun mudhari lapad ja'ala mana yaj'alu jelas ngan upami cek dina ieu kitab khusus we anu katasrif mah hanya dua lapad kada jeung lapad au sasesa nama henteu katasrif tina kada jeung au saka oge tasrifan anu kaanggo hanya mudhari sareng isim fa'il nah ba'da asa laulako au sakod yarid ginan bi ayab alaan sanin pukin kod yaridu rajen sumping naon ginan ngalap cukup bi ayab ala kuwazan ayab ala an sanin tina lapad anu kadua pukida anu diteayakeun itu sanin ba'da asa dina sabada lapad asa ihlau lako jeung lapad ihlau lako ao saka jeung lapad ao saka murad bet rajen sumping ngalap cekap tinuka dua tegesna khobar ku wazan ayab ala rajen sumping ngalap cekap tinuka dua tegesna khobar ku wazan ayab karena di ketentuan asal macet tadi ayab ala ti janten khobar tah ayeuna mah ayab ala na teu janten khobar tapi janten fa'il dan naon ge da teu butuheun khobar kan ari fi'il nu teu butuh khobar mah naon tam atuh marfu teh lain isim tapi fa'il rajen ngalap cekap rajen sum ngalap cekap ku wazan ayam ala tina lapan nuka dua tegesna khobar anu dipuang jadi teu aya khobaran cukup wajan ayam ala dijadikeun marfu tina eta fi'il di mana ayana hiji sabada asa dua sabada ihlau lako katilu sabada ao lapan asa ihlau lako jeung ao saka terkadang ngalap cukup
kuwazan ayab ala tina hobar jadi ad eta ayab ala jadi fa'il tina asa fa'il ihlaulako fa'il ao saka disebut tam pok sarahna tusot asa wah laolako wa ausaka diistimewakeun lapad nutilu asa ihlaolako jeung ausaka mana bi annaha tusta malu nakisotan wa tammatan ieu nutilu sok digunakeun dina nakisoh digunakeun dina tammah mana anu nakisoh pakod sabako dikruha tos dipayun caroskeun tadi teh ya anu ayyab ala jadi hobarna asa jaedun ayyakuma ihlaolako samau antam turo awasaka jaedun ayyakuma eta nakisoh jadi wajan ayyab ala jabar mahalna mana anu tam wa amma tamah fahiya al musnadatu ila an wal fi'li anu disarandekeun kana an sareng fi'il anu disarandekeun kana an sareng fi'il contoh asa ayyakuma asa muga-muga naon ayyakuma yen ngadeg itu jalma ilahu lako ayatia ilahu lako muga-muga naon ayatia yen datang itu jalma ao saka ayyab ala ao saka hampir naon ayyab ala yen migawe itu jalma tuh paan wal fi'lu bi maudi robin fa'ilu asa wah laulako wa ausaka lapad anjeng fi'il mudhari sabah dana mahalna ropa jadi fa'il dina asa fa'il dina ihlau lako fa'il dina ausaka wastagnat bihi anil mansubi alladhi huwa khobaruha ngalap cukup ieu nutilu tina isim nu dijabarkeun nu jadi khobarna tak disebut tam wahada ida lam yalil fi'lul ladhi ba wahada ida lam yalil fi'la alladhi ba'daan zahirun yasihu rafuhu bihi ya aturan di mana mah henteu nyanding kana fi'il anu aya sabadaan naon dohirun isim dohir anu sah diropakeun ku eta fi'il jadi mun sabada fi'il anu antel kanaan teu aya isim dohir anu sah diropakeun ku eta fi'il nah tadi asa ayyakuma tuh sabada ayyakuma teu aya isim dohir nu sah diropakeun ku eta fi'il asa ilaulako ayyatia tuh sabada ayya teu aya isim dohir nu sah diropakeun ku eta fi'il baru dihukuman naon tam pasti asana ihlaulako jeung ao saka jadi mun macana asa ayyakuma tuh sabada ayyakuma teu aya dohir maka patenkeun ayyakuma jadi fa'il tina lapad asa kumaha mun aya dohir sabada fi'il anu antal kanaan fa'in waliyahu lamun nyanding dohir kana fi'il sabadaan contoh asa ay yakuma zaidun tuh sabada ay aya lapad zaidun dahabal ustad Abu Ali As-Salaubin
cek Imam Abu Ali As-Salahuddin anahu yajibu ayyakuna zahiru marfu'an billadhi ba'daan wajib isim dohir diropakeun ku fiil nu aya sabadaan atuh anjeung lapar sabadana fa'il dina lapad asa tamah teh ya wala khobaro aya khobar contoh logatan asa muga-muga naon ayakuma yen ngadeg saha jaedun jelas. Nu kadua pendapat Al-Mubarrad, pendapat As-Sayrafi, pendapat Al-Farisi ila tajwijima dakar sarobin menang sakumaha pendapat As-Salahuddin bahwa isim zahir jadi fa'il tina fil ba'daan alias tam teh ya logatan me asa muga-muga naon ayyakuma yen sajaedun wataj wiji wajin ahor ngamenangkeun jalan anu sejen wa huwa ayyakuna ma ba'dal fi'li alladhi ba'daan marfu'an biasa isman laha menang bahwa isim dohir nu aya sabada fi'il anu antal kanaan diropakeun ku lapad asa jadi isim asa atuh waan wal fi'lu fi maudinas bin biasa anjeung fi'il sabadana mahal jabar ku lapad asa jadi khobar asa atuh nakis kitu mah logatan asa muga-muga ayyakuma eta yen ngadeg itu jaed saha jaedun mang jaed ngan bedana khobar dipayunkeun isim dipangkerekeun tiasa kan tapi jami'i hak tawassutul khobar wafi tuh tak asalna mah asa jaedun ayyaku ma asapi jaedun isim asa ayyakuma fi'il mudhari fa'ilna dhamir mus balik kamang jaed jadi khobar tina lapad asa kudu dipayunkeun baca asa ayyakuma jaedun eta ceuk Al-Mubarrad As-Sayrafi Al-Farisi mun aya dohir sabada fi'il ayyab ala tiasa dua jalan tiasa tam tiasa nakis ari pendapat As-Salahuddin mah wajib tam teu meunang nakis wa tadharu faidatu hadal hilaf bakal nemrak faidahna perbedaan pendapat antara Salahuddin jeung Mubarrad saparakanca pitasniyah wa jami wa tanis tatkala tasniyah nalika jama nalika muannas bakal kamu ngabedana sok geura patakulu ala madhabi Ghairi Salahuddin cek madhab selain Salahuddin alias nakis ya asa ayyaku mas saedani asa muga-muga ayyakuma eta yen ngadeg itu azaidani saha azaidani mang jaid tuh dina fi'il na ngaon-naon domir mana alif berar azaidani isim sabah dana lain jadi fa'il ayyakuma terjadian isim asa muahor jelas cek lihat As-Salahuddin mah sok asa ayyaku mazaida asa ayyaku muzaiduna asa ayyakum nal hindatu patati bidomirin datangkeun anjeun kana domir dina fi'il anu nyanding kana an kunaon li anna zahira laisa marfu'an
da isim dohir lain diropakeun ku eta fiil bal huwa marfuun bi asa diropakeun ku lafaz asa wa ala ra'yi salobin lamun cek pendapat Imam As-Salobin wajib diomongkeun asa ayyaku mazzaidani anggar kade ayyaku ma mufrad da zaida ni fa'il dina ayyaku ma lain isim asa muga naon ayyaku ma yen ngadeg saha azaidani mang jaid dua tuh asa ayyaku mazzaiduna asa ayyaku mazzaidun asa antakumal hindani asa antakumal hindatu tuh janten dina lapad asa na anger dimuprodkeun teu diantelan ku naon domir alif domir wau domir nun jelas dah. Jadi untuk membedakan antara pendapat As-Salobin jeung pendapat Mubarrad tah kauninga dina kalatas nia jama jeung dina muannas tuh. Lamun ceuk As-Salobin wayahna fiil sabadaan angerkeun tong dirobah asa ayyaku mazaidani asa ayyaku mazaiduna asa ayyaku mal antaku mal hindani asa antaku mal hindat asa antak dos itu mohon jelas dah. Dalamun cek pendapat Mubarrad mah wayah dina asa kudu make domir dan nakis asa ayyaku mazaidani asa ayyaku muzaidu asa antak pok asa antaku malhin asa ayyakum nal hindatu bakal gitu hartos wajari dan asa awir pak mudmaro biha idas mun qablaha wajaridan sareng kedah ngosongkeun sanyana anjeun tina domir asa kana lapad asa awir paatanapi kedah ngaropakeun anjeun mudmaron kana domir biha ku lapad asa ida kodukiro di mana-mana tos dicarios ke naon ismun isim qablaha dina satu acan asa tok logatna sareng kosong lapad asa tina domir pek ropakeun domir ku lapad asa lapad asa kosongkeun tina domir atana ropakeun domir ku lapad asa lamun asa kosong tina dom berarti tam mun asa ngaropakeun kana dom berarti nakis. Di mana terjadi gitu tam jeung nakis pikeun asa idasmun qablaha qadukir di mana-mana memeh asa dicarioskeun kalimah isim. Di mun memeh asa aya kalimah maka lapad asa bisa kosong tina domir bisa ngaropakeun kana sok jaidun asa ayyakuma naon meme asa mana jaidun isim tah asa bisa kosong dina logatan jaidun arimang asa eta muga-muga naon ayyakuma yen ngadeg itu berarti naon tah
tam tiasa asa ngaropakeun kana dom sok jaedun ari mang asa eta muga-muga itu ayakuma eta yen ngadeg itu kahartos berarti mun kosong dina domir tam ngaropakeun domir naqis eta sarua bakal nampak perbedaan di kala tasniyah jama jeung muannas sok gerak mun tasniyah hek pendapat anu kosong dina domir azaidani asa ayyaku ma asa tong dirobah azaidani ari asa eta mugamu naon ayyaku ma yen ngadeg itu ajaiduna asa ayyakumu dirobah hindun asa antakuma alhindani asa alhindatu asa ayyakum pokoknya dina asa kosong dina dom jelas mun ngaropakeun kana dom sokonya ajaidani asaya ayyakuma ajaidani ari asaya eta muga-muga itu ayyakuma eta yen ngadeg itu azaiduna asao ayyakumu hindun asat antakuma alhindani asata antakuma alhindatu asaina ayyakumna jelas kumaha lianti asa wa amma goeru asa min ab'ali hadal babi adapun salian tilapad asa bangsa tina ieu fiil tina ieu bab payajibul idmaru bih wajib selain asa mah ngangon-ngangon domir selain wajib make selain wajib make mun memeh na aya isim contoh jaidun kada naon cenah yakumu jadi ari mang kada eta hampir itu yakumu eta domina nyumput azaidani azaidani kada yaku mani azaiduna kadu yaku muna hindun kadat takumu alhindani kadat kadata antakuma alhindatu kidna ayyakumna tuh gitu. Jadi mun asa tiasa kosong dina domir tiasa ngaropakeun kana lianti asa mah wajib ngaropakeun kana domir. Tuh patakulu azaidani ja'ala yan dumani ari jaya dua ja'ala eta geus tumandang itu azaidani yan duman eta ngalagu itu azaidan teu meunang ninggalkeun isim dom ulah dibaca azaidani ja'ala yang dumani kama takulu azaidani asa ayyakuma jelasnya. Jadi lapad asa wungkul henteu sajen tiasa kosong tina domir tiasa ngaropakeun ka mun memehna aya kalimah isim wal fathah wal kasra ajiz wa ajiz sareng kedah ngengingkeun anjeun al fathah kana patah wal kasro sareng kana kasro
Fisini dina sin min nahwi asaetu halna tetep tina saumpama lapad asaetu wanti qaul pati bari ari milih kana patah zukina eta barantos diuning ituin ti qaul pathi pok sareng pek patahkeun pek kasrohkeun sin tina somalban asae ari asae itu teh lapad asa geus patepung jeung domir mutahari tadi mana-mana lapad asa geus tepung jeung domir mutahari sin nu jadi ain fiil tiasa patah tiasa kasroh pokias patah heula asa asaya asau asat asata asaita biasa di kasroh asa asaya asa asina asita nudipi adalah patah dan mak asangin naon patah idat tasola biasa domirun mauduun li rafi wa huwa li mutakallimin seperti asaitu au li muhatabin asaita asaituma asaitunna goib asaina tajaza kasru siniha wapat wa menang kasokeun sin asina asita jeung satuluna menang batasin asaina asaita jeung satuluyna ngan wal patu ashar patah nu leuwih masyhur bahkan Imam Nafi maca pahal asitum ing tawallaitum dikasokeun sina pain asitum ing tawallaitum ngan waqro albakun ari qiraat nu sase sana mah dipatahkeun pahal asaetum jelas deh jadi lapad asa di mana-mana geus patepung jeung dhamir muta sin na biasa patah biasa kasroh nu leuwih masyhur dipatahkeun inna wa ahwa Tuhan inna ari eta bab pikeun martelakeun lapad inna wa ahwa Tuhan jeung pirang-pirang bangsana inna wahiyal huruful musabbaha bil fi'li cek bahja inna teh termasuk harap anu nyarupaan kana fi'il fi kauniha rafi'atan wa nasibatan wajah sabana hiji sok ngaropakeun sok ngajabarkeun kan fi'il ge ngaropakeun jeung ngajabarkeun nu kadua wa fi tisosiha bil asma'i narima tangtu lebetna kana isim nomor katilu wapi duhuliha alal mutahobar sok asupna kana mubtada sareng kaopat wapi binaiha apati dimabnikeun kana patah nomor kalima wapi kauniha sulasiatan aya nu bangsa tilu cara inna anna laeta aya nu bangsa rubainya bangsa opat cara naon cara kaanna wala kaanna sareng la'alla naon la'alla lapad kaanna jeung lapad la'alla bangsa op sok kaanna kaf hamzah nun
nun la'alla lam ain lam lam bangsa sabaraha fiil ge bangsa opat aya cara dahroja nomor katasna wahuma siatan anu bangsa 5 harap cara lakinna ngomong ge sok lakinna lam alif kaf nun nun 5 tuh ka'adadil af'al sami sapertos bilangan fiil aya fiil sulasi aya fiil rubai fiil humasi maka inna jeung ahwatna anu genep kalebet harap anu nyarupian kana li'innaan nalaitala kinala al ka'anna aksumalika na min amal li'inna eta tetep pikeun lapad inna anna jeung lapad anna laeta jeung lapad laeta lakinna jeung lapad lakinna la'alla jeung lapad la'alla ka'anna jeung lapad aksuma ari sabalik na perkara likana tetap ma pikeun lapad kana min amalin nyatana amal ka inna zaidan alimun bi anni kupun walakin nabnahu dudignin ari contoh eta tetep sapatos lapad inna alimun bi anni kupun walakin nabnahu inna zaidan sayaktos nama alimun eta anu bi anni kana sayaktos naat kupun eta anu kupu walakin nabnahu jeung tatapina sayaktosna putra pamegetna jaed du dignin eta anu ngagaduhan unak sok murad betna pikeun lapad inna anna laeta lakinna la'alla ka'anna sabalikna amal pikeun lapad kana mun kana tadi amal tarfaul isma wa tansibul berarti ieu mah tansibul isma wa tarfaul ngajabarkeun kana isim ngaropakeun kana khobar contoh inna jaedan alimun mana amil mana isimna jabar mana khobarna alimun ropa bi anni kupun mana amil anna isimna iya muta mabni sukun mahajab mana khobarna kupun ropa walakin nabnahu du dignin amil lakinna isimna ibnahu jabar khobarna du dignin ropa jadi inna jeung amal na sabalikna amal lapad kana ceuk sarah hada huwal qismu sani minal hurufin nasihati tidak ieu teh bagian anu kadua tina harap nawasihil ibtida peusina aya genep harap inna anna ka anna lakinna laeta sarah tapi Imam Siba weh mak ngetangan 5 ngabuang lapad anna nu dipatakeun hamzahna kunaon li anna aslahal maksurah da anna asalna mah dikasrahkeun dina inna kama saya wa makna inna wa anna li tao inna jeung anna maknana taukid ngaran taukid anajulmiyah takwiyatul hukmi muhatabi ijabah
ditakwiyatul hukmi anil ijaban ao memperkuat hukum tisimu khotob rek ijab rek salam eta mana ina sarang makna na kaanna adalah tasbih pok tasbih musarokatu amrin li amrin bil makna atanapi ilhaquna kisin bikamilin atanapi adilalatu ala bialatin maksudnya tasbihuna dilalatun alat huwa dilalatun alat tira amrin li ahara bima nya eta latar sejen dina hiji para tasbih ke rukun tasbih aya op musabah be ada tasbih wajad arkanuhu arba'atun wajun ada aksamuhu arba'atun adatun rukun tasbih opat wajah ngaran musabah ngaran musababe ngaran wajah sabah pok maknan ja ngaran ada tasbih dibagi itu lo kayak diharap dua itu lo aksamu adat tasbih bagian os eta mah kudu ngulangi na jurumiyah sok bukan panjang iya mohon pokona kaan manana tasbih laeta mana laet lakina istidrak pok ngasidok takibul kalami birab ima yutawa hamu subutuhu aunab maknana laeta lit tamani ngaran tamani tolabu ma latam'a ngaran la lit taroji wal ispaki taroji sareng is total jeung tawakku cek jurumih lain wa makna inna wa anna li tawaqi walakin alilizi wa kanna litas walaita wala alla wa tawakku wa akadul makna bi'in walaita wal parku bain nataro jiwa tamani beda nataro jeung tamani an natamania yakuno fil mumkini tamani boleh dina barang mum laeta jaed dan qaimun hayang teuing jaed eta nangtung mungkin bisa goer mungkin laeta sababa hayang teuing kangoraan balik deh ala laeta sabab
fa'alal masih bu hayang tuh eta naon tamanni bisa dina barang mungkin bisa dina goher mungkin wa anna tarajia la yakunu illa bil mungkin taroji mah moal bukti kecuali dina barang anu mom atuh teu meunang maca la alla sababa yaudu beda na taroji jeung isbak anna tarajia yakunu bil mahbub dinu dipikara la allallaha yarhamuna isbak ma bil makruh la'allal aduwa yakdumu tah wa hadih lurub ieu harap anu genep tak malu aksa amalikana beramal kalawan kebalikan amal kana atuh patan sibul isma wa tarbaul hobar ngajabarkeun kana isim ngarobakeun kana inna zaidan qaimun atuh amal inna kana dua juz amal kana mubtada amal kana khobar ieu pendapat bes da pendapat kupiin mah annaha la amala laha bil khobar tidak ada amal untuk inna jeung watna dina khobar hanya isim wungkul kumaha khobar wa inna ma huwa bakin ala rabi khobar sabada inna jeung watna tetep ropa dina asalna tetep dina irob ropa alladzi kana lahu qabla duhuli inna kan meme diasupan inna ge roba khobar delin da khobar naon mubtada asub inna tah nu robah naonana mubtada na jadi jabar da khobar mah anger roba tak ropa na khobar bada inna lain dumeh inna tapi ropa anu asli kahartos ceuk saha mah ceuk kupiin ari ceuk bis riin mah lain deui ropa na khobar bada inna anyar lain ropa nuta da tadi mah ropa na ropa kuho ku mubtada da ieu mah ropa na teh dumeh jadi khobar inna leres tapi ceku piyin mah inna jeung ahwatna hanya beramal kana mubtada teu amal kana khobar atuh ropa khobar sabada inna ropa asli sameme diasupan ku labad tak ceuna imri dan sibu innal mubtada farfa'uhu ka inna say wa mislu inna annalai wa hakada ka annala wara'idat tartiba illa di ha'auhuna wa waroi sareng kudu ngaraksa anjeun dat tartiba kana ieu katar illa fil ladzi angin dina contoh kalaeta piha auhuna guerol badihi tetap itu alladzi sapertos lapad laeta fiha auhuna goerol laeta teu aya piha eta tetep dilebet dar auhuna atawa di dieu goerol badi aya istri nu teu cerewet goerol aya istri anu henteu aya istri anu henteu rak kuang ieu katar nu dimaksud katar mayunkeun mubtada manderikeun khobar anu ta dina bet wal aslu bil ahbari an tah eta maksad katartiban teh tah dina inna jeung ahwatna mun arek diamalkeun tansibul isma wa tarfa'u
wayahna wajib ngajaga katartiban tegas isim ti payun khobar ti pangker dibaca inna jaedan qaimun tuh mana amil isimna khobarna qaimun tuh jaedan ti payun qaimun ti pangker cios amal kecu berarti ya mabumna upa henteu tartib moal tulus amal sok balikeun inna imun jae dun ulah maca jaedan da teu tar hartos kan wajib nartibkeun dina amalna inna jeung di mun teu tar moal bisa beramal terkecuali mun saperti contoh laeta piha au huna guerol badi ari contoh eta kumaha khobar na lapad huna nauna dorob lapad fiha jarmaj jadi lamun khobar na dorob atawa jar mah teu sawios henteu tartib oge kahartos bagian jelas sok geura dina sarah yal jamu takdimul ismi fi hadal babi wa tahirul khabari misti mayunkeun isim dina ieu bab mandarikeun khabar illa ida kanal khabaru darpan au jarron wa maj terkecuali di mana-mana bukti khabarna dorob atawa jar nah lamun khobar dorob jar fa innahu la yalzamu takhiruhu teu misti ngahirkeun khobar dorob atawa jar nah lamun teu wajib di akhir kumaha atuh wa tahta hada kismani di gambaran teu wajib ngahirkeun khobar aya dua bagian mana hiji anahu yajuju takdimuhu wa takhiruhu kenging dipangkerkeun kenging dipayunkeun contoh seperti laeta piha goerol badi balikeun laeta kuna goerol balikeun laeta goerol badi piha laeta goerol badi huna dan tah piha jeung huna dorob jarmaj teu wajib dipayunkeun teu wajib alias menang ti bangker tuh paya juju takdimu piha wa huna ala goer wa tairuna menang ngahirkeun lapad piha jeung huna anha tina lapad goer nu ka dua anahu yajibu takdimuhu nalika khobar inna jeung ahwatna dorob jarmaj tah wajib khobar dipayun itu kahiji mah menang dipayun menang dipangker nu kadua mah wajib dipayunkeun contohna saperti laeta bidari sohibaha non laeta hoyong bidari eta sohibaha aya jalmi anu ngagaduhan addar tuh mana khobar bidar jarmaj mana isimna tah di dieu wajib khobar jarmajur dipayunkeun teu ke dibaca laeta sohibaha bid elatna li alla ya'udad dhamiru atuh sami jeung bet anu kamar babar pok kada ida ada alai hemod maro memma behe nyambung kana bet kada ida ada alaihi mudmaru mimma bihi
jelas teh tah satuna tamahan ya tamahna tina masalah wala yajuju takdimu ma'mulil khabari alal ismi teke ma'mul khabar inna jeung ahwatna mayunan kana isim idakana goero darbin wala majrur di mana nasi ma'mul khabar lain dorob lain jar. Contoh inna zaidan akilun to'amaka mana amil isim khobar ma'mul khobar tah lapad to'a maka ma'mul tinaho dorob sanes jar majur teke nging mayunan isi mana jaid ulah dibaca inna to'amaka jaidan kilun atu asup kana bet pok wasabqo harfi jarrin aw darfin ka bi antama nah mafhum tina bet eta irtibatkeun kana babakana walayalil amila ma'mulul khabar illa bahkan wakada di dia mah ingkanal ma'mulu dorpan aw jarron wa maj lamun ma'mul khobarna dorob jar majur o ge sarua teu meunang nyanding kana teu meunang mayunan isim teu ke mayunan kana isim. Contoh inna zaidan wasikun bika amil isim khobar mana ma'mul khobar bika jar maj tah si bika ulah mayunan zaid ulah dibaca inna bika jaidan inna zaidan jalisun indaka mana amil inna isim khobar jalisun mamul khobar indaka dorob tah indaka gitu menang meunan isim ulah dibaca inna indaka jaidan jalisun tuh pala iya juju takdimul ma'mul al ismi pala takulu inna bika zaidan wasikun inna indaka zaidan jalisun tapi wa ajajahu ba'duhum menang cek sawareh mah ari naon mah ari dorob atawa jar dan cek sawareh mah ma'mul khobar inna dorob jar maj teu sawios mayunan isim atuh nyambung jeung anu tadi teh ya wasab qahar bi antama nian ma bi anta ma nian kan asalna ma anta ma nian bi tah bi jar maj kan ma'mul khobar sok payunkeun ma bi anta ma jaidun mukiman ma jaidun mukiman indaka mohon ma jaidun mukiman indaka tuh menang payunkeun ma indaka jaidun tak iya oge diakurkeun inna jeung kan harap kana ma'mul khobar tina ma ari dorob atawa jar mah teu sawios ngan mun lain dorob lain jar baru teu ke tak lah sok elan tadi li anna dorpa yug taparu mala anu dinasara li annad wal majrurati yutawassa'u biha mala anjan li annad durupa wal majrurati yutawassa'u biha mala yutawassa'u jelas kahartos mana dalilna ma'mul khobar dorob jar majrur main isim iya nasiran baharna bahar tawil pala tal hani piha
fa inna bihubbiha ahoka musobul qalbi jamun bala bilu pala talha maka ulah nyacad anjeun ka kuring biha di itu mar'ah fa inna ahoka karena saya tosna dulur anjeun musobul qalbi eta anu dimusibahan hatena kunaon bihubbiha kusabab mika cinta ka itu mar'ah tuh tong moyok sia ka uing beda bogoh ka si eta tuh dur sia mah kagegeloan jamun tur eta seueur naon bala biluhu pirang-pirang kabingungna ahoka tuh dulur maneh mah wah geus kapeng-peongan ku si itu teh loba kabingungna uing mah kakara ngadeukeutan tuh pokona moyok ceuk saeur teh jelas nyaho beneran moyok teh kumaha di pulungan ngaran teh lain beobok naon ngoreg-ngoreg heeh manehna ngahina ka batu bogoheun nyaho di pulungan ku manehna beobok teh oh beobok eta teh poyok lebok gitu jelas mana jelas teh makmul dorob jar miheulaan isim mana amilna mana isimna ahoka hobarna tuh antara inna jeung is kaselang kunaon bihubbiha ari bihub jarmaj makmul tina ho eta dalil pangna teu sawios cek ba'duhum ma'mul khobar inna jeung ahwatna dorob atawa jar majur mayunan isim pok palatal hani hok bongan tunu asok hamja inna talisa di masdari masadaha wa pisi wa dakak siri wabtah sareng kedah matahkeun anjeun hamzah inna kana hamzah lapad inna lisaddi masdarin karana nempatanana masdar masaddaha dina patempatan inna waksir sareng kedah ngasrohkeun anjeun kana hamzah inna fi siwadaka dina salian di itu saddi masdarin masaddaha pok sareng sok murad betna pek hamzah aos di baeud saware pek hamzah
hamzah diaos anna an kunaon lisaddi masdarin masaddah karena nempatan inna dina patempatan nempatan masdar dina patempatan tegesna si inna na ditakwil kumas lamun ditawil kumas berar ngagaduhan mahal i'rob ngan mahal sanes jazm sanes naon da mulai aya masdar jazm leres ari masdar bisa kumaha barisna rob jab lismu qad khusiso bil khusiso warob awan nasbaj alan na i'rob lismin wal ism wal kullu rol jazmi fil asma yaqa bakul. Jadi lamun masdar cicing dina patempatan inna berar jumlah inna boga mahal ngan mahalna lain jazm ima mahal ropa ima mahal jabar ima mahal jr baru ditabil masdar. Tahmun salianti saddi masdarin masaddah wayah hamzah inna wajib di kasroh jadi at tingkah hamzah inna aya dua hiji patah di aos anna dua di aos tah hukum patah jeung kabagi tilu dulu dibagi aya nu wajib patah nu wajib kas jawazul amroen bainal fathi wal pok ceuk sarah inna laha salah sata sayak eta tetepikeun hamzah inna salah sata ahwal ayatilu pirang-pirang mana wujubal fathi wujubal kasri wajawazal wajib patah wajib kas kenging dua jalan payajibu patuha wajib patah na hamzah inna iraha ida kudirats bimas darin di mana mah si hamzah inna bisa ditakdirkeun ku masdar seperti mana kama ida waqa'at fi maudhi'i marfu'i fi'lin tumiba inna dina patempatan anu diropakeun ku fi'il boh jadi pak atau naibul matak lamun jumlah inna jadi fa'il jumlah inna janten naibul pasti hamzah nah dipatah. Contoh seperti yu'jibuni annaka qaimun logatan yu'jibu ngaget ni naon annaka saya bosna anjeun qaimun tuh kan tempat annaka kok janten fa'il di mana yu'jibu berar ditakwil kumas candak masdar tina khobarna idopatkeun kana isimna can hob masdar tina ho idopatkeun kana sok annaka qaim mana khobar madarna qiyam idopat kana isimna mana ka kulan jadi pak atau simas diropa tak yu'jibuni annaka takwilna ae kia muka yu'jibu ngaget ni kaab naon kia muka ngadeg anje aw mansu bihi naon isma aw mansu bihi atanap si inna cicing dina patempatan anu dijabarkeun ku fi'il contoh arab tu annaka qaim Arab tuh kenal abdi annaka
kana sayaktosna anjeun qaimun eta anu tuh tempat anna teh jabar ku fi mana fi'il arab tuh jadi maf'ul bi takwil masdar ae kia maka naon cenah au fi mau di majruri harfin atanapi tumi basiinna dina patempatan anu dijerkeun ku harap ajib tu min annaka tuh min annaka jer ku min sok tawil min qiyamika jelas teh musannif ngabahasakeun lisadi masdarin masadah teu nyangemkeun lisadi mufradin masadah tak alasan li annaha fi mau di mana li annahu qad yasuddul mufradu masadah wa yajibu kasruh rajeun mufrad cicing dina patempatan inna tapi wajib hamzah di kasroh cara mana donanto jaedan innahu qaimun donanto nyangka abdi jaedan kama innahu kana sayaktosna jaed qaimun eta anu eta inna didi kan dina patem maf'ul kadua tina donanto leres ari maf'ul kadu berarti mufrad tuh cicing annahu qaim dina patempatan maf'ul anu ka dua berarti posisi nah nicingan mufrad dina patempatan inna wajib kan hamzah naon dikasrohkeun teu wajib dipatah leres teh tapi lamun bahasana sadi masdar mah pas mun sadi mufrad teu mis patah da buktos aya anu mesti dikasroh cara jumlah inna jadikeun maf'ul kedua tina don najud watna tuh eta li wa in saddat masadda mufradin li annaha fi maudhi'il maf'ul lisani walakin la tuqaddar bil madar tapi terus takdir masdar idla yasihu donantu jaidan qiyamahu jelas fa illam yajib takdiru masdar lam yajib patuha lamun teu misti nakdirkeun inna ku masdar nya teu wajib dipatahkeun jadi maksudna mun teu sah ditawil ku mas teu wajib dipatahkeun balik ta dikasrohkeun wajib atawa dikasrohkeun jawaz ke bakal dijelaskeunana nu dua bagian teh wajib kasroh nu kadua jawaz patah sareng kasroh jelas ya jadi nu wajib dipatahkeun mah di mana mana nicingan masdar dina patempatan inna tadi komen ku Bahjatul Mar diperjelas eusina saddi masdarin masaddaha teh hiji bian taqoa fa'ilan naon tumiba lapad inna jadi fa'il nu kadua au naiban anhu naibul nu katilu maf'ulan goero mahkiyatin jadi maf'ul ngan lain mahkiyat kaol nu kao jadi mubtada nu kalima khobar tina mubtada isi makna anu sanes makna kaol nomor kagen jadi majrur nomor katujuh janten tabe tinu genep itulah eusina hamzah inna wajib hiji jadi fa'il naibul fa'il maf'ul bih salianti mahkiyat jadi mubtada jantan khobar tina mubtada isi makna anu sanes makna kaol jadi majrur janten tabe itulah kerngesian hamzah inna wajib dipatah mana hamzah inna wajib kasroh paksir bil ibtida wa fi bad'i si wahai su'in ali yaminin muk wallahu a'lam bis